sareng simkuring Gizala Anggrieta. Simkuring Priscilla Elizabeth Januarti Sihombing dina Kilas Wartas Muda nu nyajikan informasi teranyar 13 September 2022. Naikna harga BBM ku pemerintah ditolak sebagian ageng masyarakat Indonesia sebab bakal memicu kenaikan harga kebutuhan rumah tangga liana. Naikna BBM ngukur nambah kasangsaraan rakyat. Maha pemberdayaan ibu naiknya harga BBM yang sorotan rakyat. Harga sayuran di pasar terus naik, hidup hese disorotan 119 ditambah dari BBM naik. Nah, yang disampaikan ke pemerintah, memang udah dinaikkan BBM-nya ditanggung rakyat tak. Naikna harga BBM oge nyababkeun mahasiswa ngayakeun demonstrasi di sagala rupa tempat. Demonstrasi nyebabkeun macet jeung karusuhan. Laporan di lokasi demo. Mahasiswa ngayakeun demonstrasi pikeun nyalakeun kahayang masyarakat. Demonstrasi ditungtungan ku kaributan lantaran mahasiswa kecewa teu aya pejabat nu nepangan demonstrasi. Ratusan polisi dikirim pikeun ngamankeun lokasi kejadian. Tapi alhamdulillah demo ayeuna tos sudah sareng kaayaan janten langkung tentrem. Abdi Komsel ngalaporkeun ku kantor DPRD Kota Bogor. Demo mahasiswa ngalawan kenaikan harga BBM anu lumangsung di Istana Bogor. Senin Kapung 5, 8 September 2022 panas. Maranehna mawas panduk anu eusina oposisi kana kenaikan harga BBM. Mahasiswa keluar ti rohang acara DPRD di Kota Bogor bari gogorowokan ngadalkeun rasa kuciwa. Riungan tuluy biantara diharapeun gerbang DPRD jeung ngaduruk ban mobil. Teu lila ti harita balarea mimiti nyorong gapura nepi ka rubuh. Masyarakat ngarasa kuciwa lantaran teu sakabe anggota DPRD kapanggih waktu napikeun aspirasina. Ngabongkar gapura eta disaksikan ku polisi jeung Satpol PP Kota Bogor. Kami nuntut anggota DPRD sejenak pikeun hadir jeung satuju yen DPRD Kota Bogor sacara tegas nolak kana kabijakan naikkeun BBM bersubsidi ieu, cek eta mahasiswa. Ngagubrakeun lawang DPRD Kota Bogor minangka wujud rasa kuciwa urang dina henteu anggota DPRD dihadirin jeung namira urang di DPRD. Ku kituna urang curhat kaciwa ku cara ngabongkar pagar DPRD jeung ngaduruk ban pokna deui. Sanggeus ngentrokan gerbang, para mahasiswa bubar ninggalkeun gedung DPRD Kota Bogor. Pemerintah ngajelaskeun naikna harga BBM geus teu bisa dihindari deui. Kusebab harga minyak dunia nu awis sehingga pengaruhan kana harga jual BBM di Indonesia. Salian tieta, naikna harga BBM oge disebabkeun ku pangurangan subsidi BBM anu diterapkeun ku pamarentah. Pamarentah hayang subsidi ditarima ku nu boga hak narima subsidi. Sekian laporan ngeunaan kenaikan harga BBM. Abdi Priscilla Sareng Abdi Gizala ngalaporkeun pikeun Wartas Muda.